tapi jalma na taat beragama lamun digero adan pemuadin teu kaleket teu halarese estuning paheula-heula pastabikul khairat lantaran hayang menang ridho Allah. Soy ari kampung legok hangseur mah loba jalma nu pasea merebutkeun seuneu merebutkeun cai dina cai jadi pasea dina listrik jadi pasea tina ranah ge jadi pasea nepi ka kajadian dawala gering juga mikiran naon kanu kacarita pamajikana keur ngarasakeun sedih kingkina liuk eueuh ragap teu aya lantaran hirup balangsa kitu dina ujari ngacarita. Aduh, saya bener si nenek biji teh. Gusti nu agung tieu geuning ujang ari ka ayaan jalma teu boga mereupakeun pungsat bahan yang eueuh ragap teu aya kajian sateh ayeuna boga salaki kuririwitna ujang muni rupa-rupa panyakitna teh ya timimiti hapur toromeheun kata katuru wisen wae mun sagede cangkir di depanon dicanceling ngucur punya ampun Gusti hari ada kaca teh arah subhana arah subaha kalau kaca teh sok ngaji deh dan tumaritis itu maritis teh ujang kasohor aya masjid ngaranna Nurul Fajri Mohon ya. Ujang leuwih ka bitaeun eta cenah ujang ada ngebeja ada aja ge ngalaman kitu ngilu salat berjamaah hari tak bisa ngilu ke Kang Cepot kuliah subuh meni pinuh teh ujang bujalmi nah ari gelenggok hangseur ujang eta oge pinuh nu berjamaah mah ari subuh teh kurangit ieu geuning ujang nya ari jadi jelema teu boga tapi kan bae dek nepungan neng Eli ada nyam duit aja teh Mira mayarna hari ka mamahna maraminang teuing aja teh mas kinyam oh iya mandai nyok-nyok lamor we aja teh nya sugan panggih meureun jeung saha di dinya teh dulur aja sugan panggih jeung Jang Ikin bejana cenah Jang Ikin bae mah payu sonna teh ujang diulik we cenah kana son teh ayeuna mah sipulan teh son Jang Ikin ujang nya lain meni sarua eta awakna jeung son badag ujang ulah salah soleh eta budak teh badak naon aja badag ujang penghasilanana badag cita-citana badag keimananana alhamdulillah ujang bisa ngariung deui di dieu jeung hece
Cenah beja tuh ujang aya nama bagajeng di film sagala dek di kasetkeun sia. Da cenah tah talang teh ujang aya nama geus jadi penyiar radio Garuda. Hebat luar biasa. Lebih ka jam 4 kita ngacebrang di radio Garuda ujang di acara dapur Sunda. Jeung Mang Yaya, Jeung Mang Yaya, jeung Mak Ira, jeung Cumpat. jeung Eha, jeung Kang Supriyadi. Alhamdulillah di ujang dipanggilkeun teh jeung Nusaroleh. Jeung Abah Eon, Ustad Ansor, Haji Eris. Gusti nu agung bagja teh. Ayeuna ge teh geuning eta nu hayangkeun ka Eceung ngeceling-ngeceling we geuning rumilem. Si kumis. Eta ujang Kang Aman teh nu ka Eceung salam we teh eta. Ih, amit-amit ah. Cereumah ujang beunang murah teh jalan aman teh. Komo we ujang tak kitu meureun Kang Aman. Nah, Alhamdulillah geuning urangnya nepi kana waktuna mah geus diamprongkeun jeung Nusaroleh. alhamdulillah. Alah, Ceu. Nya da ieu ge ujang anu disebut Citepus hiji teh aja teh geus leduh ujang di dieu teh. Ti tarawehna ti kuliah subuhna ti Alhamdulillah. hajatna. Solehnya dalam dia. dia. Apa geus ngecebrek di pangarsa Haji Haris. Ayeuna geus dipanggil deui ka dieu ece teh. Ujang teu bosan-bosan. Ciri-ciri merenya ka ece eta teh. Soleh ieu mah Ceu mah. Gusti nu agung kunaon ubarna tukang dawala. Rumah tangga ece teh jeung Kang Dawala teh geus 70 tahun ujang. Ayeuna teh ece teh umur teh geus 61. Ih, geus gomrang atuh. Heueuy teh ece teh harita teh keur dina ngimpi oge ujang keur jero bateung geus kawin Kang Dawala teh. Nya. Anak ece nu panggedena geus jadi RW ujang. Ngaranna teh hayang apa ujang ngaranna? Karena teh pangrasana Mahpuri. Oh, eta nu tadi, Pak. Nu tadi teh samutan, Ceu. Anu kadua mah anu tadi samutan teh. Oh, eta PRW teh nuhun atuh. Anu kadua anak kecil teh sarua dia tau ge ujang pernah jadi RW. Nya jangkung nyalanya eta mah. Menipis amahna teh. Deden ujang deden. Lamun anu bungsu tah anak kecil teh. Jadi ajangan di dia nanti ngaranna tidak buta apa ka budak kecil Dadang Al-Hadi. Oh, tadi ngaos, Ceu. Iya jadi payemul masjid di Darul Fajri cenah ujang pulungan kalmuna kumarane Saloh. Ayeuna geus dal deui ya beuteung teh teuing gitu ujang ting usung ting naon ieu teh tepira aja teh keur sare tibra ngimpi papanggih jeung penyiar radio ngaranna Aman. Ah, cek saha? Ari aja teh dicangkala ku manehna teh. Dikurepkeun aja teh. Aduh. Nah, hari lilir teh aja teh anu bukan dina badan. Aduh. Wasnya. Teh naon ujang? Ujang dek nengan ubar. Kasaha deuk ubar ada di dieu nu bisa ngubarannya. Kama ecot. Ka dokter teh kudu jeung duitna atuh. Dek mapai-mapawe kadinya dek nepungan Haji Saradan ujang. Haji Kun bisa tah. Nepangan Haji Kun. Di Siti Munigar. Di Siti Munigar. 35. Alhamdulillah ini ujangnya seueur ngadukung geus jadi penyiar radio mah teh. Tasok dikintun-kintun ke ece oge ka urang Citepus teh. Ngandeu beureut naranya teh radio Garuda we beureut ujang. Insyaallah ge mah geura. Saleh ku medsos geuningan. Geus 1000 nama. Insyaallah ini pageto nepangan deui di radio Garuda sareng Mang Yaya ujang. Sareng Kang Aman kumis. Anu kasep teu leutik teu ditaong tina sedotan. Tah kitu beureut ujangnya. Kecil dek pinjam duit kejang ikin sana bejana loba job ayeuna mah. Ari ka belah dinya aya jalan eueuh ka ditu. Aya Kakang. Kecil teh ujang sirah geus ditiungan ya teh atuh oge maksakeun we da sini kudu di aturan Islam. Ujang apan layung balo salatan haidin ila bihi marin.
moal diterima sana geuning salatna jelema anu geus haid ada aja mah lain haid deui lain kotoran deui aja mah geus dol aja mah ujang sana teh lamun teu ditiung sana teh ujang mata oge aja mah maksakeun we ditiung teh ari geus lila mah geuning kagenahan ieu pageuh we ditiung Hebatnya. gelis aja teh Dijiblab. geuningan loba nu salam ujang menjadikeun nyebutna ge haji anu salah mah seueur ujang anu kacida bogoheun ka eceun mah panjang nya ih meuni urang dieu panjang tongokna panjang teh singkatan ujang ari teh emang satia teh ai niatna salam ka eceun teh hayang ngawin eceun jena jalmi soleh amna teh anu tanggung jawab Hari enak. enak teh nyaeta niatna ikhlas hayang ngajalin ibadah jeung eceun Hari gena. gena geura nyawer tukangnya Aduh ya, awan tung nah ieu mah. Dan barang penta we mah ya. sudah eta mah singkatan ya eceun gede itu salah gam diparebut eceun teh uang masih tepus nu salam nu bogoh teh ih komo eta mah tapaidi idi ujang keur bageur teh eta mah paidi getol ka masjid soleh teh ujang teh eta teh singkatan bisa ruang ina teh iman Islam ujang dena didikanana tina ajaran Islam anu sampurna Quran Sunnah Aduh, luar biasa. ina kiraha kang ini rek nyawer nya Oke, waktu semarada ieu. Gusti Nu Agung teueuh ujang kitu we meureuh lambat tosnya nya kang idi kang inyang Gusti Nu Agung tiasa ditepangkeun sareng mas ieu mas pur Bapak RW ujang eta teh bapak sararea eta teh kitu ujangnya presiden urang di tempo kalinging panas tiris mah teh ka presiden henteu anggar we ka RT jeung ka RW nu puguh mah KRW-an. kitu teh ujang jadi RW teh ulah jadi singkatan untuk bener depan geuning sok aya ujang RT teh singkatan RT riweuh terus RW riweuh wae kepala desa jadi kepala dosa tah di dieu mah henteu ujang turutaneun unggul balager saroleh arah masjid nya kitu digaji ih ngersakeun we dari pangurus mah seubeuh ku bentet ujang alus diomongkeun alusna koreng diomongkeun korengna imah ledung ujang dipake pasnya aya nu kontrol cenah ujang diuruskeun ke RT atuh nepi ka